Oxbow cicukang anu pernahna di Desa Mekarahayu, Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung, dibapaesan kuruntas styrofoam jeung plastik anu kabawa palit ti lalawak Marga Hayu. Kukituna Satgas Citarum Harum Sateka Polah pikeun ngalakonan normalisasi, sangkan eta walungan moal tepi ka ngarandapan sedimentasi tur ngabalukarkeun caah. Dan Sektor 8 Satgas Citarum Harum Kolonel Belyuni Herliansyah Ngeceskin, Satgas Citarum Harum Sektor 8, narekahan sangkan runtah henteu langsung asup ka bypass Walungan Citarum, kucara ngagunakeun jaring jeung pipah plastik, sangkan eta runtah bisa kakumpul di hiji lelewek, anungkena bisa diangkut ku petugas. Dinamprona, runtah mampu diungkulan ku Satgas Citarum Harum Sektor 8, kucara ngedukan sarta ngalegaan Oxbow, sangkan lajuna cai bisa normal deui. Samemehna cai di walungan Cicukang teu bisa ngamalir, dumeh kapendet ku gundukan runtah. Lianti ngedukan runtah, Satgas Citarum Harum Sektor 8G, melakan binih vertiver di babantar walungan Cicukang, sangkan mual tepikat tanah urug. Ini sampah ini kalau kita lihat, hulu dari anak sungai Cicukang ini, ya ada dua cabang, satu lari ke arah Kupu, satu ke arah Marga Hayu. Nah, dari kemungkinan kalau saya lihat ini lebih condong dari daerah Kupu, Pasar Sayati itu membawa sampah kemari. Dan Sektor 8 Citarum Harum meredih sakumna masyarakat, sangkan ulah miceun runtah ka walungan, sarta umaja ka sakumna masyarakat, sangkan salawasna ngariksa kaendahan walungan Citarum. Rezitia Prasaja, Bandung TV.